Layung Batik jeung Bungsu Rarang. Hiji poe Raja Wide Ciung Wanara miwarang putrana layung batik pikeun neangan hiji nagri dumasar kana gambar pusaka. Ditema ku permaisuri Aciwangi anu maparin duhung si Gagak Karancang, layung batik miang jeung Patih Sungging kalang somantri anu satia. Saenggeus ngaliwatan sabaraha nagri, tapi teu manggihan nu cocok, layung batik mimiti leutik hate. Tapi Patih kalang somantri terus nyomangetan manehna. Telila ti kajauhan leuweung maranehna ningali hiji dayeuh anu mirip pisan jeung gambar nyaeta dayeuh Manggung. Di dayeuh Manggung, Prabu Panggung Karaton bingung ku adina, putri Bungsu Rarang, anu nolak unggal lamaran. Bungsu Rarang keukeuh yen anjeunna ngan bakal nikah jeung lalaki anu bisa ngajawab siloka dina hatena. Hiji peuting, Bungsu Rarang ngimpi aneh, kasinaran panon poe, mangku bulan, jeung katinggang bentang. Prabu Panggung Karaton langsung miwarang patihna pikeun neangan saha wae anu bisa nafsirkeun impian adina. Patih dayeuh Manggung papanggih jeung layung batik di luar karaton. Saenggeus ngadengikeun carita impian putri Bungsu Rarang, layung batik ngajawab kalayan yakin, hamba ngartos hartosna, eta teh totonden patipungna jodoh anjeunna. Ngan layung batik anu bisa nafsirkeun impian eta, Prabu Panggung Karaton bungah pisan sarta ngajodohkeun anjeunna jeung Bungsu Rarang. Ti harita, layung batik meunang gelar Pangaran Surya Kancana Rat sajagat. Para raja anu eleh sayembara ngarasa teu tarima jeung nyerbu dayeuh Manggung. Tapi Prabu Panggung Karaton kalayan gagah parkasa mingpin pasukanna sarta hasil numpes sakabeh kaributanana. Raja jahat Gajah Manggala miwarang jurik jongrang kalapitung pikeun nyulik Bungsu Rarang. Dina sakedat netra, sang putri leungit ti karaton dibawa ku kautuatan gaib anu poek. Prabu Panggung Karaton nyamar jadi kuli pikeun nyalamatkeun dua patihna anu dipanjara. Kalayan jimat astagina, anjeunna ngahirupkeun deui dua patihna anu geus tiwas. Siap pikeun malas ka nyeri. Prabu Panggung Karaton tarung sengit ngalawan Gajah Manggala. Saenggeus Gajah Manggala eleh, anjeunna manggihan Bungsu Rarang geus teu nyawaan. Tapi ku cupu manik astagina, anjeunna ngahirupkeun deui adina. Basa keur mandi, Bungsu Rarang diculik deui ku jongrang kalapitung kalayan kakuatan poekna. Si jurik jahat mawa sang putri ngapung ka karajaan di luhur mega. Di penjara megana, Bungsu Rarang ngalahirkeun dua putra kembar, Gagak Karancang jeung Gagak Lumayung, pikeun nyalamatkeun maranehanana. Anjeunna nurunkeun dua orokna ka bumi. Di leuweung maranehna digedekeun ku patapa bijaksana nepi ka jadi pamuda anu gagah. Hiji peuting, arwah ninina turun ti kahiyang maparin pituduh jeung dua duhung pusaka. Kalayang pakarang anyar, Gagak Karancang jeung Gagak Lumayung narajang ular wulung, penjelmaan jongrang anu keur ngajaga indungna. Saenggeus ular wulung eleh, Bungsu Rarang akhirna bebas. Kulawarga karajaan ngahiji deui dina kabagjaan. Pangeran Surya Kancana ngayakeun pesta gede pikeun ngarayakeun kasalamatan pamajikan jeung kadua putrana, sarta sakabeh rakyat milu bunga. Hatur nuhun.